seeringingen etamang pirangcara di etam, pirang lakonankerngamuumule kabbuudaaan Sunda sangkan tetap di pikawawanno ku masyarakatkawawas anu seorangku komunitas grup karinding di Lembang Aduh ngadu banis genwalitraha Sunda karinding jeng musik reggae saya Sununa lain ngarbah identitas asli lagu reggae tapi minaka bukti yen walitrahas Sundage bisa asupkana Cendre musik jek Sa saiji Kelpok Masat Lembang Kabupaten Bandung Barat mampu ngarbah musik reggae anu jejarna don't worry. Etta lagu genre reggae anu dinyanyiken Kutoni Kyuraskavara jeung Steven Encock Kentri, Tiado Manisken jeung waditraha Sunda Karinding. Eta musik anu dihasilkan tina kolaborasi musik reggae jeng karinding teh, ngebreken makna anu nyakarup gina lagu don't worry. Seuna eta ketakte lain hart boga karep ngarubah identitas asli lagu reggae, tapi minangka bukti, dumeh waditraha Sunge bis asup kana genre musik sejenna Kaasup reggae anu asal natinagara dengen. Penyanyi karinding reggae Nina Karina ngeceskin hente gampang ngadumaniskeun karinding jeung musik reggae. Derrina gejet dina ngulik aran semen. Tapi satu tas dilatih sabab berhabalikan mah teburung ayah hasilna. Bermaksud untuk merubah identitas asli karininya sendiri, tapi e, ingin memperkenalkan bahwa karin celempung ini, ini e, kaya, bisa e, membawakan genre lain. Lianti Karinding nyata grup G ngawawagan mangpirang wadi teraha Sunda dinasaban Pintonanana, kawas jentreng, kecrek jang celempung. Ketak Nina Karina Lebah ngariksakabudaian Sunda anunyorang kolaborasi Jeng musik reggae Antuk nangun yangken hasil anujungmaken bisa minton di salah saiji tempat wisata di Lelewek Lembang Kabupaten Bandung Barat Algi Muhammad Gifari Bandung TV.